Geus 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 geus. Oh, naon tah naon naon. Naon ieu? Aya carita serem deui ya. Horor-horor. Ah, waduh mana mah. Oh, waduh. Nipu kamari ge deh. Eh, bener bener bener. Sok sok. Bener ya mah seremnya. Kumaha kumaha. Kunti. Wah. Anjing, geus serem ya. Cicing lah cicing. Serem kan? Serem kan? Serem kan? Heeh, sok. Awal-awal. Awal nah awal. Kumaha kumaha kumaha. Keur malam Jumat. Heeh. Keur malam Jumat ya. Urang lempang sorangan lewat kebon gitu. Oh, Waduh. anjing. Poek kan. Heeh. Jauh ti imah ya, jauh ti imah, jauh ti imah. Ngeri eta mah geus. Baliknya. Wah, ya poek keur lempang sorangan tah. Sora sora kos kieu ya, tong geret cak cak gitu. Ujug-ujug teh ngadenge sora di tukang teh krusuk-krusuk. Anjir. Anjing naon eta? Cicing lah, cicing urusin lah. Nih lah. Geus teh kena. Aman ya? Oh, sieun rada sieun sih. Kurang ti dinya ruas. Oh. Oh. Tapi urang wanikeun. Oh. Urang nalika tukang. Nalika tukang. Heeh, naon. Pas nempo teh. Cul. Hiji nangtung buuk panjang. Anjing. Naon eta naon? Naon eta? Bajuna bodas. Heuh, naon eta? Sigana sosok kunti. Anjing. Anjing, Ngeri euy. Ngeri Anjing. anjir euy. Mah. Kumaha eta? Tapi lain jurigna nu bikin urang sieun teh. Naon eta? Heeh. Ternyata jurigna teh. Nyenderna tangkal sawit. Heuh, geus puguh serem eta mah. Nah, iya, Balik-balik lah. Cepet cepet. Eh, we. Kunti ieu wa. Jurig wa. Sawit.